Aduh, ari eneng nyen akang jantungan wae. Kumaha lamun akang maot? Atuh akang, kunaon make ngalamun wae? Kumaha lamun kasurupan? Nyaeta geulis, akang teh nuju seueur emutan ieu teh. Nya ngemutanan atuh Kang menedugi ka hulang jentul kitu, babah hayang nyanung. Nyari eneng ijinan mah. Naon? Akang hayang nyanung lin. Teu cara keur susah jeung Neng. Inget, urang teh kembang desa, urang teh pada merebutkeun. Tapi naon? Neng mah milih akang. Ya meskipun akang goreng patut oge, dan Neng mah nyaah cinta ka akang. Cinta sih cinta, tapi tong sabari ngahina tuh Neng. Goreng patut ki oge dah hebat. Hebat naon kitu? Ih ari eneng, itu pan anak kurang nu 10 teh tandana akang hebat. Colok tah mata teh lain hebat eta mah beuki. Lain Neng, mata akang ngahuleung teh keur ngemutan akang ngarasa geus kolot. Geus teu sanggup beberatan deui. Terus amun akang eureun tina pagawean akang, keluarga urang rek menang penghasilan ti mana? Kan pagawean eta pagawean ngan hiji-hiji akang. Ingat si Nyai teh pan masih sakola, masih perlu biaya. Nya eta ge Neng, tapi akang arek diajar tani we ayeuna mah. Sabab akang geus teu sanggup beberatan, geus kolot. Bayangkeun we akang 30 tahun jadi tukang kai teh. Ya ari Neng mah kumaha akang we, da apan akang kepala keluargana. Terus ari pamisbah kumaha, apan akang anak buah kepercayaanana. Keun isukan akang arek bebeja ka pamisbah mah. Oh nya atuh ari kitu mah Neng bade nyangu heula. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu